dengan judul Misteri di Gunung Koromong. Sana Aan Merdeka Permana. Loba kakuciwa kualatan gagal ngelaksanakan ambisi badag ngelantarankan Arya Perbangsa beki sakamakama milampah kajahatan anak. Loban jadi korban, boh nu jadi satruna, boh nu jadi baladna. Sabot gitu politika negaraan beki hareng hengka sugri. Kerajaan Cirebon teu karasa jongjon pedah pajajaran tumpur sabab kerajaan Banten anu mimiti cengkat sarua hayang kumawa saditatar Sunda. Ieu kaharengheng politik oge dimangpaatkeun ku jalma-jalma anu gede ambisi nu hayang mulut kauntungan tina ririweuh deungeun. Mangga kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar hiji carios karya Aan Merdeka Permana dina judul Misteri di Gunung Koromong. Ingat kana ucapan Arya Perbangsa, anu sakitu yakinna yen cenah cig sia babadog tangtu bakal hasil. Santa ingat, basa pulang paling di imah tua kampung teh nyawe meni gampil babari. Da anu jaga tingkuduk pruk, tepu puguh, atu tua kampung arbain oge sarua ngaleh-leh tua lakaya. Mual mah ieu lalaki teh. Hade doa anak itu. Tapi kan ka aing dilancarkeun usaha. Cuk pikir Santa. Ari geus inget ka dinya mah keuheul-keuheul oge manehna teh henteu tulus ninggalkeun Arya Perbangsa. Bisinya we ieu jalma teh. Mawat ka aing. Cuk pikirna. Arya Perbangsa mah kerek meni nyegrek. Reng sedahar teh. Malah dina sarena make gundam sagala. Heheh seuri, jiga anu manggih kasenangan naon Santa gitu apa. Ngan isuk nabai di lembur ibur beja, pajah di imah tua kampung aya bancang pakewuh kasugri. Tua kampung Palastra tepung woy, pan kitu doi tunggu ropatan Palastra di pekarangan. Cuk jalma ngabejaan ka umum. Anu Santa mata geruas mah cenah Nyi Arbenah tiwas. Ari tiwasna teh ngagantung maneh. Nah, Nyi Arbenah mah kaya ngagantung maneh. Ceuk Santa heran jeung reuas. Daradad aya nu nerangkeun cenah Nyi Arbenah teh larawirang dumeh basah hudang tina sare. Karasa awakna asa barareda. Awak asa pasiksak jeung palangka kanana asa remuk. Ana dipariksa tetela kasucian parawana teh geus leungit. Numatak basa mireung bapana maot teh.
Heh, mau teh lahar. Jeung kasucianna ilang. Duh, mahna teh luas mahan maneh. Ceuk anu cacarita. Leng sirah santal yeur. Malah leumpang ge meni asa dadalig deugan. Henteu rumah sa manehna mah boga dosa. Ngan asa ku hemang we wuri-wuri manehna tas ku kulunuan ka eta imah di dinya aya bancang pake wuh anu pohara badagna. Enya kumaha teu rek disebut kitu atuh. Tua kampung katut opat jalma nu tugu teh tiwas sacara misterius. Nyi Arbenah parawan jekekan anak tunggal tua kampung tiwas ngagantung maneh da eta cenah ngarasa geus leungit ka parawananana. Bari teu puguh sah anu marawananana. Sabot leumpang rumanggieung jiga anu keur gering, jajaka santang ngahulang mikir. Nya cenah peutingan basa manehna kukulunuan ka pakarangan imah tua kampung teh. Manehna loba manggihan hal-hal aneh. Anu utama bae nu matak manehna bisa gampang nyulusup ka eta imah teh ku sabab eueuh halangan harungan pisan. Tugur nu opatan teh. Barang manehna datang ka bileungeuh ting gedebug labuh tur teu menyat deui. Atuh basa manehna asup ka jero imah kadenge sora awak labuh tur tetela eta teh awakna tua kampung. Hanya liwat caking. Nah ku naon maranehna make bisa kitu. Dalam mun mah eta teh gara-gara aing duh. Da puguh aing mah. Henteu nyeun pulana naon? Ceuk pikir Santa. Basa balik ka jero leuweung eta beja teh ditepikeun ka area perbangsa. Kicilah. Tua kampung anu imahna kuing dibangsat beting tadi teh. Geuning kapanggih geus teh nyawaan. Ceuk Santa. Ngadenge eta beja area perbangsa ukur mureleng sakeudeung. Ari geus kitu mah tonggoy deui jiga tadinya eta keur ngagerak-gerakeun sapasang leungeuna. Anu tiwas teh deui tugurna patanana palastra. Ceuk Santa deui. Pikeun kadua kalina Arya Perbangsa bangun anu hare-hare ngadenge eta beja teh. Anu leuwih watir mah duh, nasibnya Arbena. Eta budak parawan teh palastra baluk kana gantung maneh. Santa keukeuh norowela ngabejakeun kajadian di lembur. Demi ngadenge eta beja ka tembong beungeut Arya Perbangsa curing hak bangun rewas. Baru eta cawe neuteup palastranya. Pokna melotot teu eureun-eureun neuteup Santa. Anu diteuteup heraneun mireungeuh Arya Perbangsa jiga anu rewas teh. Geuning geus sila apal ka Nyi Arbena. Jeuk Santa neuteup seukeut. Ana diteuteup kitu beungeut Arya Perbangsa ngabalieur. Nyo. Di mana wabuhna aing jeung eta awewe? Ceuk Arya Perbangsa. Teu aing mah teu wabuh teu sing lah. Ngomongna deui. Santa ngahulang mireungeuh Arya Perbangsa jiga anu kakepehan teh. Tisaprak kajadian peuting eta ka Sugri pamirsa. Santa jadi tegenah cicing lamun peuting jadi hese sare sabab ingat baik ka eta kajadian. Gawena teh nyileuk we. Sanajannya lain manehna anu ngaguna sikap kula warga tua kampung tapi ari ngarasa dosa mah tetep aya. Dosa sanajan anu digasabna teh ukur kadaharan. Coba hartanya digasab, coba nyawana ngalayang. Jeuk pikirna. Tapi kajana rileutik manehna teu bisa sare sakarejep-karejep acan. Kitu nepikeun ka saminggu mah. Ari sabot kitu manehna mah gawena teh ngan dititah malingan kadaharan we ku Arya Perbangsa teh. Teuing kumaha deui manehna teh meni hese rek nolakna sanajan hatena mah embung tapi ari geus patiteup jeung panon Arya Perbangsa manehna teh bisa kumaha. Nah, lamun dititah ku aing, sia moal pulang paling itu. Heeh, lamun teu dititah ku aing, sia moal pulang paling itu. Kapan geuning ka nyahoan? Meme wawuh jeung aing geus sia ge. Siapa geus jadi bangsat dulu. Ceuk Arya Perbangsa. Tapi uing embung kudu pulang paling ka jero imah kawas minggu kamari mah. Nya ge heuh pulang paling tapi ukur malingan kadaharan di kebon we. Ceuk Santa mere tanjakan. Heug, kumacia we tamalah. Ceuk Arya Perbangsa. Atuh keur dahar sapopoe maranehna duaan teh nya we sagala ladang maling. Aya pelak bonteng di paling bontengna aya pelak hui di paling huina. Caun urantuy atawa sakur bung buahan anu meuh peuy mah geus pasti diajulan atawa diterekelan. Ngan calila eta ka Sugri, nya satungtung teu kapanggih mah Santa teh pada ngabeberik.
Ongkoh deui ari maling bumbuahan mah henteu saraka. Asal mah hijeung dahar poe eta we nu matak meureun ari sakadar buah ka paling hiji dua mah nu bogana oge boa teu apalil. Ngan dina hiji waktu, Arya Prawangsa butuh pakaian sabab nu dipake ayeuna teh geus kawilang lodrona. Cing sia maling pakaian ka hiji imah lah. Jeuk Arya Prawangsa marentah jiga dunungan ka pagawena. Dititah kitu santak kerung. Kapan geus janji ah? Moal maling ka jero imah. Jeuk Santa. Atuh teangan anu keur dipoe blengung. Jeuk Arya Prawangsa nyarekan. Maling pepoean mah kudu beurang dah. Meureun babari ka panggih, meureun uing babari ka tewak. Beraku maling pepoean kudu beurang. Jeuk Santa ngabirigidi. Eta baju sia ge meunang geus sakitu lodrona. Nah moal ganti sih teh. Jeuk Arya Prawangsa. Santa mireungeuh kana baju sorangan nya da sabenerna mah nu manehna oge jaba geus lodro teh rubat rabet deui. Mana pantas batur embung deukeut jeung manehna oge da meureun rujiteun. Jiga itu maling pakaian sih teh. Keur aing hiji kerja hiji nya. Geus bisa kitu, cukup lah. Meureun leungit dua mah boga imah ge moal leuweungan lah. Hitung-hitung amal we gitu. Ceuk Arya Prawangsa. Santa mah angger we mugen. Encing da moal bahaya sih teh. Dijamin ku aing sia bakal lancar usaha. Ceuk Arya Prawangsa. Ngadenge eta omongan ngadak-ngadak bulu punduk Santa muringkak. Ti heula Arya Prawangsa teh nyarita kitu nya basa manehna asup ka imah tua kampung. Teu eueuh halangan harungan, tapi pan mun matak kieu teh da boga imah geus gempar parae. Santa neuteup seukeut ka Arya Prawangsa naon patalina antara ucapan eta jalma jeung kajadian perlayana sababaraha jalma. Naon sia mah neuteup ka aing sarobak kitu? Ceuk Arya Prawangsa jiga anu terus rasa. Henteu naon teu? Tembal Santa ngabalieur. Ceuk atuh, sia indi tu saha? Ari wana naon mah? Ceuk Arya Prawangsa geus marentah deui bae. Atuh kapaksa Santa ingkah nuturkeun ka hayang anu nita. Manehna geus indit deui pepeuting, papepeuting murupi lemburan. Keun bae meureun ah. Ari sakadar nyokot pakaian hiji dua mah moal mantak naon kana bukana? Ceuk pikir Santa bari ngingkig muru lembur. Datang ka lembur sejen sarua anu diteangan teh imah anu pangbadagna da eces, mana imahna badag oge pakayana aya. Basa asup ka eta imah munggu heranda teu hese teu sing, heueuh teu hese teu sing. Pantona satengah melengeh henteu ditulakan atuh nu baroga imahna gejiga anu geus sarare da sepi jempling. Sup ka jero nya we kabeh geus galempar. Sarerea sararena teh mani teu aturan deui, aya nu nyang ngirah ngaler, aya nu nyang ngirah ngidul. Aya nu patumpang-tumpang suku, aya suku budak nindihan irung indungna. Anu matak teu kaharti mah lalaki nu boga imah awakna katindihan ku awak awewe tengah tubuh jiga-jiga bujangna. Ke nya kitu teh keur hare es. Sia tibra-tibra anu hae es brah ku teu pikeun ka pasorengkrah kieu. Ceuk pikir Santa. Puriding bulu punduk jajaka Santa teh geus muriding deui. Manehna salempang risi nu boga imah teh lain keur tali brasare tapi keur gempar jiga palastrana tua kampung saimah-imah. Bisi nya kitu manehna guragiru bubuntal pakaian anu nyampa jina sampayan. Geus ngarasa cukup mah geuwat luncat kaluar ti eta imah. Ngan sabot keur leumpang bari nyelek buntelan ti jauh aya nu ngabetahkeun. Orang halak sila. Reka mana beting-beting mau buntelan? Ceuk tugur anu mekel oncor. Aya sababaraha urang nu marawa oncor teh maniraang, manirapang. Mireungeuh kitu Santa lir kabur pangacian ngan samemeh tugur nyampeurkeun manehna mebretak bae lompat sakalompat lampet. Mireungeuh kitu atuh tugur anu jumlahna aya kana tiluan teh ting bretak ngabari. Kituna teh bari gogorowokan bangsat-bangsatan. Tewak bangsat, tewak, tewak bangsat, tewak, tewak, tewak. Cenah saur manuk. Santa mah geus lompat deui ka sugri pamiarsa. Sasaling keran kana rungkun bala. Ngan aneh anu nyusul-nyusul teh
jika telaju, buktina gogorowokan nanang adadak eureun, santap panasaran. Manehna ngareret ka tukang anu direret hatena reuwasin ka cida. Gini, itu tugu anu tiluan teh gempar pasolengkrah. Duh. Bo. Ieu sieun oncor oge ngabebelang ngaduruk pakean manehna. Ceuk pikir jajaka santa. Pudigdig bulu punduk jajaka santa muriding deui. Tetela manehna teh geus parawe. Ceuk pikirna. Atuh mireungeuh kitu mah manehna bertek lompat ngajauhan. Mun jadi di dieu aing tangtu katempuhan yeuh. Ceuk pikirna deui bari lompat satakerna. Anjog ka jero leuweung ka Sugri pamiarsa, manehna bumen-bumen kasampak Arya Prabangsa keur ngaringkuk tur ka denge guharna. Santam milu ngagoler gigireunana ngan sabot kitu teh gawena gulenggasahan we teu jongjon. Kunaonnya geus dua kali aya kajadian aneh sarupa kieu duh. Pokna jero hate. Kusabab teu bisa sareba jejaka santa ngaguguyah awak Arya Prabangsa. Diguguyah kitu Arya Prabangsa cengkat. Ya naon jeung ribut-ribut teuing ieu teh? Pokna bari gigisik. Disambut ayeuna mah. Uing moal bebadog maling deui ah. Ceuk santa. Ngadenge ucapan jejaka santa Arya Prabangsa murelang. Naha? Pokna. Sabab geus dua kali kejadian, saban uing bebadog, saban aya bancang pakewu. Tembal santa. Nah eta teh sian milampahna. Ah, terumasa. Terumasa eta hasil gawe uing. Uing matar delek ka kadeungeun. Tong baroning kudu maehan papada jalma. Duh, dalah sirim oge ari teu puguh dosana mah, tara dipaehan. Ceuk santa deui bingung jeung keuheul. Sian teu kulur eueuh sorangan atuh sabab eta kajadian teu eueuh patalina jeung sia. Dina arti sejen, sia mah teu boga dosa jeung teu boga salah. Nu matak salah ka cida mun sia mumul bobadog di teh. Ceuk Arya Prabangsa bari marlek heuay tur ari geus kitu mah manehna ngagoledag deui. Kar wae sare mani jiga eueuh masalahna naon. Anu masih cindu terung balas ku bingung mah ukur santa we. Tepikeun kabeurang datang manehna gulinggasahan teu bisa sare. Isukna ka Sugri pamiarsa, manehna sare mani sapoe jeput malah tepikeun ka magrib kitu na teh. Ana cangkat loak lieuk eueuh sasaha Arya Prabangsa eueuh di tempatna. Indit ka mana kitunya manehna teh? Padulu rek mana-mana oge, ceuk pikirna. Nya sakapeung mah manehna sok heran. Geus leuwih saminggu hirup pabarangan jeung eta lalaki, malah geus leuwih ti saminggu gawena teh ukur ngaulaan eta lalaki. Dulur lain baraya lain tapi naha cenah manehna kolu ngaulaan Arya Prabangsa. Ceuk santa heran serangan. Manehna nginget-inget deui munggaran tepung jeung eta jalma mimitina manehna teh lahalaho di poe pasar. Anak kitu manggihan lalaki jiga nu gelo keur pada ngahina malah mah keur disuntrungkeun ku deungeun sabab dianggap ngahareuyan budak parawan. Karunya mireungeuh lalaki tengah tuwuh di kitu-kitu ku deungeun ras kana sib diri manehna oge sok tugenah jeung nyeri hate dicacampah deungeun teh. Numatak basa mireungeuh lalaki tengah tuwuh di kitu-kitu ku batur geuat kumanehna dituyun da keur mah eta lalaki teh jiga nu kompreng kadua leungeuna. Ngan waktu manehna keur nulungan eta lalaki tuk ku hanteu manehna oge dibeberik deungeun da dituding ngagas sabarang tea. Antukna duaan pauntuy-untuy kabur di eta tempat. Meureun sanggeus ngarasa sanasib tea santa daek marengan eta lalaki. Ku ngarasa sanasib gumeges dikakaya deungeun. Tapi ayeuna bet asa kaleuleuwihi anu tadina ukur jadi batur sanasib bukti nama eta lalaki teh jiga anu ngajajah manehna. Gawe teh ngan utah eta we nitah neangan dahareun teh nitah maling teh. Heuh teh. Eta jalma teh bangka wadah pisan duh. Make teu pupuguh ngabujangkeun ka aing sagala, ceuk pikirna. Kakara oge harita nyarita hatena nyarita kitu anu diomongkeun mah geus ngurumuy datangna ngalenghoy jiga anu teu nangan.
Gek Arya Perbangsa diuk geus kitu mangeluk tungkul lir nu taya tangan pangawasa. Tah di mana geus ilah? Jeuk santap panasaran. Samemeh ngajawab Arya Perbangsa teh rumeng hapeula. Aing teh tadi nama rek ikhtiar nyangan hakaneun. Tapi geuning ari calmatan badak sakieu mah batan sakieu. Deungeun teh batan nulungan mikarunya. Kalahkanya campah bebeakan. Cek Arya Perbangsa semua lengis. Nggak dengar gitu, santa, hati santa asa digerihan. Nah kisilah teh ngurilingan pilemburan jadi andar-andar dengan sipi belas dengar gitu. Cek santa mariksa. Nggak gitu, kusabab siya mumul babadoga tuh, aing teh wayah nakulu ngarayuda neangan pikarunyaun dengan, neangan pikarunyaun dengan. Bara main lah cek cohak nama. Tapi batur teh batan mikarunya kalah ke geleheun, kalah ke ejideun. Duh, aing diusir teh pajodogan. Batan menang pala kalah ke menang palu. Kusabab bumul ingka, awak aing diraca di begebugan kusapu. Tembal Arya Perbangsa bari ngingsre. Ngadenge kitu atuh hate santa beuki asa digerihan. Mangga atuh, baiklah. Ari teh bisa ikhtiar mah, mending uing beno kukulunuan lah. Tembal santa. Aing oge anu geus rempo jeung tan badak sadengeun. Teu mikarunya atuh angot kasian masih kene jag-jag belejag. Goreng kasebutna budak ngora jadi andar-andar mah duh. Sebutna oge pangadulan deuleu. Ceuk Arya Perbangsa. Santa ngahuleng. Jadi kudu kumaha tuh? Ceuk Santa bangun bingung. Heeh, ceuk pikir aing mah. Lamun teu hideung mere kudu dipenta. Mun bung dipenta kudu rebut. Nu penting kumaha bae carana malar urang bisa hirup. Cek Arya Perbangsa. Ngadenge palasipah gitu santa mah bengongwe. Nah adina mertahankin hirup teh bisa kumilampah naon baik itu cek pikirna. Njik siya yina mausahan yang anakanun gitu. Cek Arya Perbangsa deui. Santa netep helangan kusabab netep Arya Perbangsa lewis seket. Maneh nangolese ninggalkan eta tempat. Santa geus ngulincer deui ka lembur sejen. Ku kajadian kamari eces manehna geus moal bisa ngulamporeng deui ka lembur nu kamari. Sanajan lain manehna anu ngaroga halat tugur tapi kaban eces pisan tugur teh ting jarung kalna sanggeus merego manehna ngagasab pakaian. Jadi purkuntul kari tunggul lar gagak kari tunggak. Geus moal neangan jurigan teu ka dileu anu bakal dituding jadi raja wisuna ulon-ulon kajahatan teh tangtu manehna pisan. Ari lemburan orek di jug-jugna ka Sugri teu mo ka harada jauhna malah mah make jung kudu mentasan walungan sagala nya ari sasak mah aya tapi aya oge da sasak gantung anu lamun peuting teh sok dilaan cenah sasak ka lembur tunggul kawung mah mun peuting teh sok dilaan da kungsi pepeuting papepeuting dipake jajalanan begal. Basa santa anjog ka sisi walungan ge nyawe sasak teh eueuh. Loh, kumaha tu aing bisa meudah euy? Lamun hasakna eueuh mah ieu duh. Ceuk pikirna ngajajanteng sisi walungan. Geus rek salengkah-lengkahkeun balik ti jauhna aya nu runyung. Satadina mah santa teh rek nyumput da bisi anu datang teh jalma jahat. Ngan itu jalma teh geus nyahuan manten. Hei, saeta, wayah kieu ngajajanteng sisi walungan. Ceuk eta jalma bade nyamperkeun. Tetela manehna teh lalaki anu kira-kira umurna kana 40 tahunan, jangkung bangbang diiket hideung jeung di baju kampret. Kami arek muntas ka lembur tunggul kawung duh. Ceuk santa rada asa-asa ngajawabna. Geuning meni wayah kieu atuh. Naha eueuh waktu deui? Ceuk eta jalma bari alak ilik bangun papariksa. Jidik nya waktu deui teh duh. Tembal santa. Rek saha jeung rek naon wayah kieu muruk ka lembur tunggul kawung? Ceuk eta jalma begitu telepek. Atuh santa kapaksa ngajawab sabulang bentor cenah rek ngabejaan ka dulurna anu sejen sabab nu jadi bapana katarajang gering.
bapak teh keur lumampah di Tanjung Siang duh. Di tengah leuweung ka Tarajang Gering. Nah, kami teh ditinggalkeun heula we duh. Kami mah bangblas ka dieu darek nyusulan baraya. Ceuk Santa kagok ngabohong. Oh, kitunya. Gatu ari kitu mah. Hayo ku kami urang anterkeun ka Tunggul Kawung. Carek eta jalma. Teu kudu. Tembal Santa. Naha? Kami mungsiakeun batur duh. Tembal Santa deui. Ih, bejuna tu tulung ka batur mah tuh. Bakal milu susah. Heeh, bejuna ari tu tulung ka batur mah bakal milu susah. Tapi dari papada manusia mah wajib tulung-tulungan. Kabireungeun mah siate keur bingung teu bisa mintas. Mata kayu ah. Ku kami urang pintaskeun. Cek eta jalma teh maksa hayang mantuan. Atuh teu bisa ku kumaha. Keur mah nya manehna teh hayang mentas sorangan, ayeuna mah aya nu rek nulungan. Nya tu ari kitu anaman maju ah. Tembal Santa unggeut. Bareng jeung kitu anaregeung teh awak Santa disangkeh teuing kumaha mimiti nangan nyaho-nyaho karasa angin ngegelebug nebak beungeut Santa. Nyaho-nyaho manehna geus aya di peuntas. Atuh Santa teh bengong bakat ku heran. Duh, nyaho cabangnya siluman kitu ieu jelema teh. Mana aing-aing teuing? Ceuk pikirna. Manehna sateka pola hayang neuteup beungeut eta jalma ngan ku sabab kaayaan teh ukur rayam-rayam sabab bulan sapasi katutupan mega. Atuh Santa teh henteu bisa eces bikin mireungeuh beungeut eta jalma. Hayu urang anterkeun ka jero lembur. Ceuk eta jalma deui. Ah. Teu kudu geus sila teu kudu ah. Keun bae daludeung ieu duh. Teu kudu. Ceuk Santa narah dianteur. Nya kumaha bisana, kapan manehna teh sasatrek babadog ka lembur Tunggul Kawung? Piraku ayeuna menta dianteur deungeun. Ih, mentong kitu, dina danget ieu kaayaan teh keur harengheng ieu. Piraku anjeun teu apal, yen geus sababaraha kali di wewengkon Tanjung Siang teh aya kejadian Raja Pati. Ceuk eta jalma. Oh, kitunya? Santa pura-pura bodo. Nya malah penting kemari pisan ge aya deui budak parawan anu palastra teh. Ceuk eta jalma deui. Baru gitu, aduh. Santa nyanya rewas aja nama. Nah, paling serap dan nawan cina. Pokna netup seket. Darada diceritakan ku eta jalma yang cina budak parawan teh. Palastra mandi getih sanggesna aja tapak di gadabah heula kehormatan nana. Baru gitunya. Cuk Santa beki rewas baik. Nyak itu. Bisa babara kali aja kejadian Raja Pati jeung bapak maling. Tapi jika nate hari pulang paling nama ukur jang nyamunikeun maksud sabenerna eta teh. Nyaeta ngagasap kehormatan awewe. Buktina hari babadog rampukna mah teu pira ukur maling hakaneun atawa banda anu teu pira. Anu poara mah nyaeta ngagadabah kehormatan cawene bari jeung ngaleungitkeun nyawa jalma. Cuk eta jalma. Awak Santa ngaleper reueus lamun masjid keneh dicaritakeun aya bangsat anu babadog kana banda anu teu pira. Eta tangtu keur nyaritakeun perkara dirina. Sababnya saha deui atuh anu didandanget ieu gawena ukur malingan hakaneun mah. Ngan lamunnya eta anu boga maksud sabenerna, nya eta ngagasab kehormatan tawena eta mah manehna teu tarima da teu rumasa. Duh, jadi syahnya anu boga polah durjana sarupa kitu teh. Ceuk Santa teu karasa nyarita sorangan. Kitu sababna ayeuna kami salungkar salingkar meluruh kaayaan sahanya nyaho eta mangkluk teh ngulampreng ka Tunggul Kawung. Tembal eta jalma mareketkeun peureupna. Nah, kicilah make nyangkanya eta jalma jahat teh bakal ngadatangan lembur Tunggul Kawung. Ceuk Santa terus rasa. Nah, menedadaya kali nalung tika jahatan kawas nu diupah wae lah. Ih, hari ngabrantas kejahatan mah ulah dumeh diupah. Ulah dupe diumah deungeun da eta teh geus jadi kewajiban jalma bener. Ceuk eta jalma. Saha anjeun teh? Jeung urang mana? Kami mah darma ngalalana ngitung lembur ngejajah milangan kori. Henteu puguh anu dijugjug. Ngan mun ditanya ngaran, ngaran kami teh Suranggana nu katelah. Tembal eta jalma anu tetela Suranggana. Demi ngadenge eta ngaran, sababaraha jam jalma nu jumlahna
sebab ada orang temani langsung sanduk-sanduk minta dihampura. Ari sugan teh jalma samana ya, aduh hampura ya. Kami geus nyeun pola teu sopan ye. Kangaran siama sadunya oge geus pada apal. Malah kami rewe-rewe atur nuhun ye yen diri sia teh geus daek nalingakeun lembur kami. Kisilah ceuk tugur mamandapan. Atuh ari geus kitu mah suranggana diaku pisan ka Sugri. Malah peuting keneh Peuting eta keneh dibawa ka tua kampung. Ari tua kampung meni asa kembung irungna dumeh kasemahan ku jalma anu ceuk pamanggihna mah. Tokoh kekoncara anu saktina manggulang mangguling. Kami ngadenge. Heuh ngadenge beja yen sia teh geus ngaburak barik pasukan Banten di Muara Jati. Tepikeun ka Cirebon selamat dina pangjurag pasukan Banten. Ceuk tua kampung reueus. Anu dipuji mah ukur mesem. Ah. Mentong sok muji-muji bari kaleuwihi. Sanajan nya geda saukur ilu-ilu ka batur. Peperangan Muara Jati hari tate sasat keunggulan sarerea. Da lain kami sorangan, tembal Suranggana. Kasugri pamiarsa dina episode pasukan siluman nyerambut kasih geus diterangkeun kumaha ketakna Suranggana dina ngalawan kasarakahan harita. Kibanas Pati Arya Damar jeung Arya Perbangsa sasat jadi ulon-ulon kakacauan kusabab hayang kumawasa ngadegkeun nagara anyar. Kusabab eta cita-cita teh bari nimbulkeun ririweuh. Ku sababaraha pihak saperti ku Sumedang Larang jeung Cirebon. Atuh eta komplotan teh kapaksa ditindak tandes. Ku sabab Kibanas Pati rek ngajorag Cirebon bari mangaruhan pasukan Banten. Atuh harita ampir bae aya perang badag antara Banten jeung Cirebon. Ku sabab Kibanas Pati ngan ku sabab anu dipangaruhan ku Kibanas Pati harita teh lain tentara resmi kerajaan Banten. Patelakna antara Banten jeung Cirebon teh henteu nepi ka nerus ka Sugri. Dina ngabasmi eta ulon-ulon Suranggana teh milu awu babarengan jeung tokoh-tokoh sejen saperti Ki Ginggi, Ki Jongjo, Ki Saptonah jeung Aji Mantri. Reng sing ngagagalkeun rarancang Ki Banas Pati sapara kanca. Sararea balubar deui Ki Ginggi cenah mulang deui ka urut kerajaan Pajajaran anu mangkuk di Pakuan. Ki Jongjo balik deui ka Ponclot Gunung Ciremay, Aji Mantri ngumbara di wewengkon Sumedang Larang, jeung Ki Saptonah milih balik ka Indrakila. Kari Suranggana anu tuga ayeuna masih angger ku kulunuan ngalalana teh. Sabenerna lamah lain ngalalana tambulaku sabab samemeh parisah ari Suranggana mah ku Ki Ginggi teh diutus pikeun nitenan kaayaan. Sareng seneng gagalkeun rarancang badag anu dipilampah ku Ki Banas Pati. Kapan ulon-ulon teh kabeh oge eueuh nu beunang. Sasat sarerea bubar katawuran Ki Banas Pati kabur pasukan Banten ngaburia. Ari-Arya Damar jeung Arya Perbangsa mah kapan geus puguh deui ngiles ti samemeh pasukan Banten ngajorag ka Muara Jati. Eta kabeh kudu dititenan atawa ditalingakeun ku Suranggana ka Sugri. Kapan salian ti anu disebut tan tadi teh masih keneh aya anu sakirana bakal jadi ulon-ulon ririweuh dunya teh. Contohna bae Ki Jungju nyaeta urut penggawa Pajajaran anu geus hianat tur bilu ka Banten. Oge aya Nyimas Ratu anu eces kungsi ngahimpun kekuatan militer keur mantuan Ki Banas Pati. Cacak Nyimas Suminar jeung Nyi Tarminah oge kudu asup kana talingakeun Suranggana. Numatak kitu sababna dinas waktu-waktu ieu Suranggana geus balik deui ka wewengkon antara Sagara Herang jeung Sumedang Larang oge. Kami ngulincer ka dieu teh ku sabab ngadenge di ieu wewengkon aya kajadian Raja Pati secara demit. Ceuk Suranggana katugur urang kampung Tunggul Kawung. Tugur unggeuk-unggeukan malah mani ranyong papaheula nyebutkeun yen bener di wewengkon Tanjung Siang teh keur werit ku Pancabaya. Numawi nun, sim kuring saparakan jadi dia tugur bisi eta Raja Pati teh naragam ka dieu. Ceuk salasa urang ti antarana. Hanjaka kami teh kaburu mariksa layon budak parawan. Padahal mun teu kitu sakurang-kurangna kami bakal bisa ngajudi saha anu jadi ulon-ulona. Omong Suranggana semuhan deueul.
Nah selera kantos apal gitu ganjal majahatan nu gawena purang angkat abah budak parawan nun. Cek tugur netep ka Suranggana. Ditanya gitu Suranggana mah ukur rumengha. Tambarakan pisan eta jalma teh duh. Bejananya jalma, jalmana dipateni nya budak parawan digadaba. Nya hantaran digubug ka bobong-bobong ka diringkit teh. Cek tugur bangun keuheul pisan. Ngadenge kekecapan kitu awak ngadenge kekecapan kitu awak santang radak jiga anu keur ka Tarajang Muriang ka Sugri. Manehna ngarasayeun sabenerna mah mun anu keur dicaritakeun ngeunaan bangsat hakanan teu puguh manehna pisan. Tapi ari bari jeung ngalangalapati angot make jeung ngagadabah kahormatan awewe mah palalun teu rumasa. Malah ayeuna manehna oge sarua heran ka bina-bina saha mangkelukna anu kitu peta. Nya eta mateni nu boga imah jeung ngagadabah budak parawan tur waktuna bareng jeung basa manehna maling hakaneun. Awak santang ngagadebeg jiga anu panas tiris teh berkah eueuh nalingakeun ka Sugri. Bubuhan harita teh keur mangsa peuting ka turug-turug bulan ukur sapasi. Keur mah deui ari para tugur teh perhatianana keur musir ka Suranggana. Nah geus lagi buka penyangka. Saha kira-kira na tandu boga lampah kitu teh? Ceuk salah saurang tugur. Ditanya kitu Suranggana ngahulang sakedapan. Geus kitu panonna neuteup ka jauhna jiga nu keur nginget-nginget. Eta mah kajadian kira-kira 5 atawa 6 tahun ka tukang. Di ieu wewengkon teh memang kungsi aya kajadian Raja Pati. Bari kabejakeun aya parawan anu dipaling ulon-ulon. Ceuk Suranggana. Basa nyarita kitu teh ari lalembutana mah jadi inget ka Nyi Tarminah. Ceuk beja Nyi Tarminah bare tokung si aya nu ngiwatnya eta waktu manehna aya di Tanjung Siang. Eta ulon-ulon teh nya ngiwat Nyi Tarminah. Nya mateni nu boga imah nya eta anu harita kacicingan ku Nyi Tarminah. Dina episode pasukan siluman Nyi Rambut Kasih anu kapungkur kantos di pedargu Kang Gilang ka Sugri. Kungsi di pedar yang Nyi Tarminah teh kungsi diiwat ku ulon-ulon kejahatan. Harita teh Nyi Tarminah dibawa kabur ku Nyi Mas Suminar sanggeus di Kututi Kutamaya wewengkon Karatuan Sumedang Larang. Dina sebuan Arya Perbangsa ka Kutamaya timbul begelan pati antara pasukan manehna jeung pasukan Kutamaya. Dina eta patelak rongkah Arya Perbangsa ka beunangan ku Nyi Tarminah tepikeun ka Tatuna Parna. Nya eta sapasang leungeunna kabeunangan ku senjata Nyi Tarminah. Tapi Nyi Tarminah oge akhirna mah kabeunangan ku Nyi Mas Ratu anu biluk ka Arya Perbangsa. Ari Nyi Mas Ratu teh bisa disebutkeun ahlina dina widang racun. Nyi Tarminah oge kabeunangan ku pakarang anu dicekel ku Nyi Mas Ratu teh eta pakarang anu ngandung racun balukarna Nyi Tarminah kapiuhan alatan pangaruh racun anu nyaliara ka sakujur awakna. Nyi Tarminah kapaksa dirawat di Kutamaya harita teh. Ngan sameme maranehna manehna cager bener kaburu diiwat ku Nyi Mas Suminar geus kitu dibawa kabur. Nyi Mas Suminar anu sabenerna mah sasat dunungan Nyi Tarminah ngarasa mentegeg tumeh Nyi Tarminah anu samemehna kabireungeuh mantuan Arya Perbangsa bet dadak-dadakan malik ngalawan Arya Perbangsa. Padahal ari Nyi Suminar mah harita tegis gilig rek gabung ka Arya Perbangsa sabab kabongroy ku cita-cita eta jalma anu hayang ngalawan boh ka Sumedang Larang, boh ka Cirebon. Nyi Mas Suminar ngarasa simpati kana perjuangan Arya Perbangsa sabab dianggap luyu jeung lelembutan manehna. Jauhna ti eta Nyi Mas Suminar malah ngarasa yen Arya Perbangsa teh hiji-hijina jalma anu baris bumela kasindang kasih. Dina episode pasukan siluman Nyi Rambut Kasih digambarkeun yen Nyi Suminar teh secara demit geus mimpin pasukan anu diwengku ku sawatara urang Sindang Kasih. Maranehna keuheul ka urang Sumedang Larang oge ceceub ka urang Cirebon sabab kumara Sindang Kasih jadi leungit ku ayana kawijakan-kawijakan politik anu dijalankeun boh ku Sumedang Larang boh ku Cirebon. Nyi Mas Suminar anu ngaku teureuh turunan Nyi Rambut Kasih nya eta anu ngaratuan Karajaan Sindang Kasih. Dina taun 1530 ngarasa tugenah dumeh wewengkon Sindang Kasih dipake mayar iwad keur Karajaan Cirebon ku Prabu Geusan Ulun ti Sumedang Larang.
Nyimas Suminar oge ngarasa tugenah ka urang Cirebon sabab turuna komara kerajaan Sindang Kasih teh. Sanggeus urang Cirebon mengaruhan urang Sindang Kasih sangkan ngarobah kapercayaan. Balu kartina eta kajadian. Nyirambut kasih tilem tur teu kapanggih raratanana tapi ka kiwari. Dengdam boh ka Sumedang larang boh ka Cirebon. Nyimas Suminar mimpin rakyat Sindang Kasih anu baroga cita-cita malar kerajaan Sindang Kasih nanjir deui. Maraneh nanyian gerakan demit nyian rupa-rupa teror ka para pajabat anu bilu ka Cirebon. Salah seorang pembantu utama nanya eta Nyi Tarmina. Basanya Tarmina ngalawan Arya Perbangsa malah mahkolu matihan. Puguh we matak pi ambekeun Nyi Mas Suminar. Kupateuhna Arya Perbangsa. Karasa keur Nyi Mas Suminar mah sasat jiga anu leungiteun rancatan, sasat jiga anu leungiteun jalma norek bumela kana cita-citana. Kitu sababna waktu Nyi Tarminah keur gering parna di Kota Maya, ku Nyi Suminar teh diiwat. Nyi Tarminah dibawa abur-aburan nya anjo ka wewengkon Tanjung Siang. Tapi mang sapeuting Nyi Tarminah ka nyahoan geus aya nu ngiwat. Sarareak henteu apal kunaon jeung kusaha Nyi Tarminah diiwatna. Nyaho-nyaho di sawatara wewengkon seperti di Tanjung Pura atawa Cikao, ibur beja loba budak parawan leungit atawa perlaya satu tas kahormatanana di Gadabah. Surangganna mungguh mata keruas sanggeus ka nyahoan yen anu sok ngagadabah budak parawan teh tajalian iwal ti si jurang rong. Anu leuwih kaget eta, tetelanya Tarminah teh dibawa naku si jurang rong. Nah hanya Tarminah kaasup korban si jurang rong atawa lain surangganna teu apal. Nganu ece saban kapanggi si jurang orang ngulampeng, ngulampreng saban kabejakeun aya parawan palastra. Sanggeus digunasi ka kahormatanana. Saban didinya aya si jurang orang saban kapanggi dibarengan ku Nyi Tarminah. Leuwih na ti eta Nyi Tarminah teh lalembutanana jiga leungit nyao ka mendi. Sabab kasasaha oge jiga anu geus teu apal kaasup ka dirina sorangan, kaasup ka diri suranggana. Numatak salila iya surangganna ngalalana oge salah sahiji tujuan atehnya etah yang maluruh kamana Nyi Tarminah ngulamprengna. Numatak waktu ngadenge beja di dieu wewengkon aya sawatara budak parawan kasucianana jadi korban, surangganna ngagurudag ka ieu tempat da manehna nyangka aya si jurang rong ngulampreng ka dieu. Anu ngarasa bingung mah jajaka santa ka Sugri. Manehna datang ka lembur tunggul kawung teh sasat rek babadog ari pek ayeuna bet jadi kieu. Duh kumaha carana nya? Malah aing bisa ngaleupaskeun diri ti manehna ieu duh. Ceuk pikirna bingung. Ku ayeuna ieu kejadian nu eces manehna geus moal aya waktu jang pulang paling hakaneun sakumaha panitah Arya Perbangsa. Hiji-hijina anu keur pikiran teh ayeuna nya eta kumaha bisa nyingkah teh ieu lembur bari aman. Sabot keur hulang-hulang kitu kadenge surangganna cumarita. Manehna nitipkeun santa ka para tugur sangkan pangantirkeun ka tempat dumuk duduluranana. Ieu budak ngarate cenah rek nganjang ka dulurna anu keur katarajang gering parna. Jadi titip we nya pangantirkeun. Maklum jalma anyar pinanggih ku kuluruan di hiji lembur bisi jadi salah sangka. Ceuk surangganna ka tugur. Tugur anu jumlahna tiluan teh nareuteup ka santa. Saha dulur sia teh? Dulur sia nu aya di dieu teh? Jalu. Ceuk salah saurang tugur. Ditanya kintu santa ngahuleng. Puguh gerek kumaha ngajawabna da atuh tadi oge basa ditanya ku surangganna teh. Ngajawabna ge padu ngabae. Nya eta kami teh teu apa saha ngaranna ngarama. Duh. Da puguh kami oge canggung si jonghok iteh. Tembal santa bingung. Har geuning kitu. Hese atau maluru dulur tapi te apa di ngaran te apa di rupa mah. Cuk tugur jadi milumang bingungkeun. Sugan apa sah orang dia anu keur kata rajang gering parna kisilah. Surangganna mantuan nyingraikeun ka bingung batur. Atuh kepaksa tugur anu tiluan teh hulang-hulang deui nginget-nginget saha anu keur kata rajang gering di lemburna. Moal mah ki arkenah kitu. Cuk tugur nu saurang. Ah, manehna mah geus dilacageur, malah pan ayeuna mah keur ngumbar ka pamanukan. Tembal nu saurang deui.
atuh leng deui nu sejen teh tingharuleng. Itu meureun kisah Ijun, bejana mah teh cenah katarajang penyakit busung, ceuk tugur nu saurang deui. Ah, biraku jalma jagut katarajang busung jiga anu kurang dahar wae. Tembal baturna. Ih, da lain dumeh kurang dahar tamah. Mana mah beuteungna we babareuhan jiga keuna ku rajit teh, ceuk nu sejen deui. Urang mana mana teh asalnya teh? Santan nyelengkeung jiga nu panasaran. Ditanya kitu tugur teh geus tingharuleng deui. Puguh teh apal urang mana-mana mah. Nu matak hayu we atuh bisi panasaran mah sia dianteur ka imah si Sajun, ceuk tugur ngajakan. Barang diajakan kitu jajaka santa meni giak naker. Giak sota eta bae dumeh kadenge bejajan ki Sajun teh keur katarajang panyakit busung ka asup jalma jegud di lemburna. Atuh bring bae aleutan teh indit rek muru imah ki Sajun. Curanggana oge milungan teurkeun. Di tengah jalan tambah tiseun salah saurang tugur cacarita perkara ki Sajun. Cenah mata karunya ka eta jalma sanajan nya pakaya buruk jadi juru bro dipantok ngalayah di tengah imah. Tapi da rejekina teh henteu karasa nikmat da manehna mah gering lila. Tong boroning asup dahareun anu ngeunah-ngeunah. Sanajan ukur ngaleguk cai hareng oge duh beujita teh cenah pupurilitan nyerieun. Kitu bejati budak parawana mah. Umur omong tugur dodongeng. Ngadenge kitu lengkah jajaka santang radak ngarandeg tepikeun ka mata heran nu sejen. Ukur sanggeus batur heraneun we manehna gede gleumpang deui teh. Ngan sanajan kitu angger we ari hatena mah tugena. Tadi nama sumangat sote dumeh kadenge yen ka Sajun teh jalma jegun. Ngan sanggeus nyaho yen ka Sajun teh boga budak parawan hatena merod. Manehna jadi bang baungeun mun inget kana kajadian anu geus-geus. Nyaeta sabar manehna ngagasa barang di hiji imah. Leboga imah teh sok jadi palastra jeung mun aya budak parawan, budak parawana sok aya nu ngagadaba. Ayeuna kadenge ki Sajun boga budak parawan hatena jadi murengkeun. Duh, dosa aing euh. Beuki nambahan mun dosa aing teh duh, mun satu tas aing ngararampi, heug aya nu bancang pake wuh deui. Duh. Dosa ieu aing duh, ceuk pikirna. Santa ngarasa jen salila ieu nyaeta salila manehna nyieun reka berdaya kajahatan. Sok dituturkeun ku jalma sejen anu sacara demit nyieun polah-polah biadab. Sabenerna manehna teh ngarasa panasaran. Manehna harasa hayang nyaho sabab bebengokna saha bebengokna anu boga polah kitu patut teh. Lamun aduh hareupan manehna hayang pisan nyarekan bebeakan. Malah mun perlu mah ngahampol irungna sugan tepi ka demes ta. Tapi sabut gitu hatena murang kedeui. Eta jalma jahat anu sanggup nyin polah secara demit jeung nyamuni teh. Tangtu lain jalma samanea malah sang mana sanggup gitu oge. Jemutnya manehna jalma loba pangabisa. Nah atuh kira-kira aing. Kira-kira aing bakal sanggup aduh hareupan ngalawan manehna. Duh. Ceuk pikirna. Ngan sabut bingbang gitu hatena ngadadak nyai-nyayan. Dina ieu rombongan anu keur nganteurkeun manehna teh aya jalma anu ngaranna Suranggana. Saha eta nyao teh teuingan geuning ari para tugur mah manehna kitu ajriheunana. Malah maneh buji-buji dumeh cenah eta jalma teh bisa ngusir urang Banten ti Cirebon. Jadi mana kitu oge eta jalma teh tangtu lain jalma samanea. Tangtu ieu jalma teh boga pangabisa anu kacida luhurna. Mun nya kitu kunaon aing teu minta tulung ka manehna bae kitu ceuk pikirna. Tapi kumaha carana nya cangkeun aing bisa minta tulung ka manehna. Duh, ampun ieu mah euh ceuk pikirna deui. Can kapikir kumaha carana ngan anu eces manehna geus boga niat hayang ngabongkar kajahatan jalma misterius anu salila ieu sok ngukuntit manehna. Anu satadira santra damero dibawa ka imah ki saya Jiun teh ayeuna mah jadi rada daek sabab dina uteukna geus aya salah sahiji akal. Datang ka imah anu dituju nya imah ki Sajun teh nya badagna alus, imahna imah panggung hateupna injuk tapi imah teh diwangun tina kaijati golondongan jeung diherang-herang. Waktu eta kai katojo kudamar gantung teh manika tembo ngagenclang herang. Lampitna oge katempo ngagenclang herang deui. Di hareup aya tugur duaan
ngahaja nungguan eta imah, nuguran eta imah. Waktu kedatangan ku sebubuhan jalma mimiti namah, tugur anu dua anteh carengkat bari taraki-taki. Ngan sanggih nyahoyan anu datang teh rombongan tugur maranehna jadi longsong. Meureun anu dipika harep mah, nu dipika heran teh dumeh para tugur daratang ngaleutkeun jalma dua anyar pinanggih. Be resep ka dieu, jaga-jaga aja penting ya. Cek anu tugur di imah kisajiun teh. Pukunya ya, kami tengah derken dulur nak kisah jiun, anu dek ngalongok, hampur awe, wayah puting kia, dadu dulur anu kisah jiun teh, datang di jauh nak. Cek tugur anu nganter-nganter jajaka santa. Nggak ada yang gitu pemaksudan tugur nu dua anteh, ente waka unggek, tapi kalah kata telepek hela. Dulur anu timendi kisila, jeng sahang arana, cek tugur teh. Hati jajaka santa geus murang kedai bae. Rusia aing bakal gatuhian mun cieu bae. Ceuk pikirna. Tugur anu nganteur tumanya saha cenah? Ari ngaran jeung urang mana? Ditanya ngadadak kitu santa oge langsung ngajawab satarabasna. Da geus eueuh awahan deui. Ngaran kami santa urang Lemah Putih, wewengkon Karatuan Talaga. Ngan ayeuna teh keur ngumbar di wewengkon Tanjung Siang, tembalna satarabasna. Tugur deta imah gawat asup ka pangkeng tayuhna marek laporan heula ka dudunganna. Hate santa dag digdug kacida teuing cenah wirangna mun ku pribumi ditolak ku sabab ngarasa teu wawuh ka manehna. Sabot nungguan kitu eutekna tungteng neangan akal sejen. Ngan samemeh eta akal kapanggih ari tugur mah geus kaluar deui. Saur kisah jiun naon cenah patalina antara sia jeung kisanta atawa Dewi Santi? Ceuk tugur neruskeun pananya kisah jiun. Ditanya kitu jajaka santa ngarasa ruas. Eta panjang riwayatna duh. Nah perlu kami ditanggeuli dieu. Ceuk santa neuteup ka tugur. Tugur henteu bisa mutuskeun atuh kitu sababna manehna geus muruk ka pangkeng deui. Tur henteu ku ngasilila manehna geus datang deui bae. Siaku kisah jiun di idinan mengadep ke pangkeng. Cek tugur. Mireng santa di idinan mengadep, suranggana nyampir kentur nyarita jan menehna oge saruah yang mengadep. Mireng kitu tugur kerung semu curiga. Ada kisilah, sana kisah jiun ya. Pokna. Kami mah lain sah-sahana. Tedulur, tebaraya, tewawawu acan. Tembal suranggana. Ada kitu, nyanawan maksudna tuh. Lamun teu aya hari-bari baraya mah, ceuk tugur bari neuteup curiga. Tugur anu tiluan nyaeta anu geus apal saha ari suranggana gawat nyampeurkeun mantuan ngomong. Keun bae ulah dicuriga, sebab ieu teh kisilah taya lian iwal ti suranggana, ceuk tugur. Demi ngadenge eta ngaran tugur kisah jiun teh sasat maneh ngejenghok bakat kuruas. Beruk. Duh, ieu geus suranggana, duh, hampura yeuh. Kami teu apal. Luhurna poncolot Gunung Ciremai teh duh. Ceuk tugur rampang reumpeung. Tur ari geus kitu mah manehna sasat nuyun suranggana sangkan asup mangadep ka kisah jiun. Santa mah mungguh olohok jeung hatena beuki gimir bae. Sabab geuning tetela suranggana teh lain jalma jore-jore sasat ku saban jalma diambuan di ajenan. Atuh ayeuna duaan anu diidinan mangadep teh asup ka patengahan santa mah mane palahak polohok. Ku henteu nyangka di lembur nu sakieu leutikna aya imah anu sakieu agreng. Rohangan patengahan teh lantena di amparan ku alketip pulas beureum. Di saban juru aya rupa-rupa pakarang dipake hiasan imah. Aya pangkeng dua. Aya pangkeng dua ukur dipindingan kureregan pangkeng anu hiji reregan anu tupisan. Pan ari reregan anu kadua mah rada melenge. Tina sela-sela reregan kapanggih aya nu keur ngagoler semunyang saya henteu teu walakaya keur ditungguan ku cawene. Anu kataksir kumaha rupa beungeut eta cawene sabab anu katempo. Acan kataksir kumaha rupa beungeut eta cawene ka sugri. Sabab nu katempo ukur tonggongna jeung buukna nu ngarumbae panjang. Tugur henteu asa-asa ngadeukeutan lawang panto bari sanduk-sanduk, kieun anu mangadep ayeuna teh tatamu sifat duaan.
anu sapali jajaka anu katelahna santa, ari anu sapali deui pamengget anu katelahna Ki Suranggana teh. Cek Tugur. Demi ngadengengaran Suranggana, Ki Sajiun anu keur nyang saya teh meningradak cengkat. Bawa, bawa Ki Suranggana, cina kadieu manehna. Cek Ki Sajiun bangun teu sabar. Dupi ieu jaga santa kumaha nun? Heeh, keun cina nungguan heula sakeudeung. Nyai, siap keluar heula. Sup, kadieu Suranggana. Cek Ki Sajiun. Budak cawene mah cengkat geus kitu ngalanggeor leumpang kaluar bari tungkul. Buukna ngaroyom rada nutupan beungeutna tapi ku sareretan oge santa sanggup mireungeuh. Yen eta cawene teh beungeutna mani Luis. Pipina bodas bersih jeung mani jiga lemes kabina-bina. Sanggeus ngalanggeor sup wae ka pangkeng anu hiji deui, numpi teu kaluar-luar deui. Santan tekung si teleb netep anu ngalanggeor da ku Tugur geus asa kagebahkeun. Sabenerna mah lain ngagebahkeun manehna Tugur teh. Bieun nitah Suranggana sangkan geuwat asup ka pangkeng sabab Ki Sajiun nitah kagancang-gancang ka jero. Basa Suranggana asup nyawe ka sampak hiji lalaki tengah tuwuh anu awak nargeng. Pipina kemong tapi ari beuteungna mah buncireung buleut. Waktu Suranggana ngadeketan ka tembong Ki Sajiun cerik balilihan bari panonan netip ka manehna. Ieu nu katelah Suranggana teh, jeuk Ki Sajiun napasna jiga nu eungap. Suranggana mah ukur padu unggeug. Hampurannya kami. Mareun kami geus nyeun lambah doraka manaki oge, jeuk Ki Sajiun cirambai. Ngadenge ucapan Ki Sajiun Suranggana mah batik kerung anu jadi perkara ku sabab maehna mah henteu apal naon-naon. Ari Ki Sajiun ngarasa dosa teh nya dosa ka saha tuh? Suranggana neuteup seukeut ka Ki Sajiun. Rumasa kami teh geus boga dosa. Rumasa kungsi deuk ngan Yaya si Aisyah Parakanca. Meureunnya kieu balukarna mah duh beuteung jadi babareuhan, ceuk Ki Sajiun deui. Tapi ari Suranggana mah anger wae can paham kana maksud omongan eta jalma. Iraha kisilah deuk ngan Yaya kami sapara kanca? Sebab kami mah leutik oge henteu ngarasa. Saeutik oge henteu ngarasa, tembal Suranggana sahinasna. Ki Sajiun unggeuk-unggeukan sababaraha kali. Ku ucapan sia kitu kami mani asa beuki ngarasa dosa. Tetelah harkat kamanusiaan antara sia jeung kami teh jauh tange. Jauh melamelu. Sia mah boga ajen teh mani sakitu mulyana. Dijailan ku deungeun oge mani teh riuk-riuk ngarasa. Angot make boga niat rek nyeun bawales mah. Ari kami sabalikna luas deuk ngan Yaya deungeun. Anu sabenerna mah teu tua teu dosa. Ceuk Ki Sajiun muji-muji Suranggana jeung nya sampah harkat dirina. Nya, ieu teh masalah naon teh ya? Masalah anu mana teh ya? Ceuk Suranggana bingung. Atuh sanggeus rumenghap sababaraha kali daradad Ki Sajiun teh narangkeun kajadian-kajadian bareto. Nya eta anu kungsi lumangsung kira 5 atawa 6 taun kalarung. Ki Sajiun teh cenah baladna Arya Perbangsa bawa ti karatuan Raja Galuh. Ari nu mata Ki Sajiun bilu ka Arya Perbangsa teh kusabab di Raja Galuh na Ki Sajiun henteu nampa kasenangan hirup. Puluh-puluh taun kumawula ka Prabu Cakraningrat boh pangkat boh harta henteu kungsi menyat. Waktu Prabu Cakraningrat tiwas ku leungeun Nyimas Gandasari ti Cirebon, Ki Sajiun mah atoh wae nu aya. Malah mariweuh-riweuh. Nu aya di Raja Galuh teh ari keur Ki Sajiun mah jadi hiji kasuksesan hirup. Bareto bareto ge bareto pisan. Nyaeta kira-kira taun 1530-an Prabu Cakraningrat teh embung taluk ka Cirebon ka Sugri.
Numatak embung taluk teh sabab cek pamikirna Raja Galuh mah leuwih badag batan Cirebon. Ari baheulana Raja Galuh teh bawahan Kerajaan Galuh, ari sedengkeun Palimanan parat tepi ka wewengkon Cirebon kiwari ka ereh ka Raja Galuh. Kadudukan Cirebon teh cenah leuwih handap, numatak basa pasukan Cirebon ngajorag ka Palimanan. Prabu Cakraning rat ambekeun pisan. Cek inyana lain Raja Galuh anu kudu tunduk ka Cirebon mah tapi sabalikna. Nya Cirebon pisan anu kudu tunduk ka Raja Galuh mah. Prabu Cakraningrat ludeng nangtang-nangtang Cirebon teh ku sabab ngarasa boga wawanen jeung boga pangabisa. Prabu Cakraningrat teh memang manusia pilih tanding. Salian ti boga kasaktian teh oge boga ageman senjata pusaka nya eta keris pusaka golek naga emas anu katelah. Malah cek sakaol satungtung keris pusaka naga emas masih aja dina cekelan Prabu Cakraningrat. Eta nalendra teh moal bisa diperuhkeun sanajan kusasaha oge. Waktu pasukan Cirebon ngajorag Palimanan memang kabuktian. Prajurit Cirebon teh henteu manggapulia dina ngajanan Prabu Cakraningrat katutua dia baladna. Pasukan Cirebon kateter. Mirengeuh kitu urang Cirebon henteu putus harepan maranehna henteu weleh ngintip-ngintip palebah mana kahengker Prabu Cakraningrat. Pikeun ngoreh eta rusiah urang Cirebon kudu neangan saha sakirana urang Raja Galuh anu beungeut nanyang hareup tapi atina mungkir. Anak gorehel teh kisah jiun. Kisah jiun daek dipenta mata-mata, daek dipake mata-mata keur kapentingan Cirebon, sok asal kahirupanana bisa menyat. Atuh ti harita manehna digawe jeung kapentingan urang Cirebon. Sok sanajan ari cicing mah di lingkungan karaton Raja Galuh. Salila eta kisah jiun ngintip-ngintip naon kahengker Prabu Cakraningrat. Cek sakaol kesaktian sang prabu jeung kajayaan sang prabu nya eta ku sabab diaping ku keris pusaka tea. Ari kahengkerna nya eta lamun dedeketan jeung cawene. Sanggeus eta rusiah kaboker kisah jiun henteu oleh ngirim-ngirimkeun beja ka Cirebon. Tur dina akhirna urang Cirebon nyieun rek kaperdaya ka wewengkon Raja Galuh dikirimkeun hiji cawene anu nyaluis nyageulis Nyimas Gandasari nu katelah. Eta putri teh dititah nyamur tur tugasna kudu ngagoda Prabu Cakraningrat. Henteu salah tina sangkaan ka Sugri. Prabu Cakraningrat kapincut batin ka pentang asmara ku eta putri Mantili balukarna aya bongohna. Keris pusaka golek naga emas dipaling rerencepan sabot sang prabu kokota tenganeangan eta keris pusaka. Nyimas Gandasari geus nyieun tindakan atuh balukarna sang prabu bobor karahayuan. Kitu cek sakaol mah. Sanggeus Prabu Cakraningrat tiwas karatuan Raja Galuh oge otomatis ragrag jadi kakawasaan Cirebon. Kumaha ari nasib kisah jiun? Dasar jalma saraka. Sanajan kurang Cirebon geus diajenan ku nampa upah anu lain lumayan tapi kisah jiun henteu ngarasa sugema bae. Kahayangna mah salian ti narima upah teh mangrupa harta oge kudu narima pangkat. Gede hate manehna teh hayang jadi umbul di Raja Galuh. Tapi geuningan kabuktianana teu tua kampung-kampung acan, teu cutak-cutak acan atau angot mun tepi ka pangkat umbul mah. Tidinya mimiti manehna kuciwa ka urang Cirebon. Ari rek ngagugat terang-terangan kisah jiun teh henteu warat. Eta teh ku sabab salila jadi mata-mata manehna henteu oleh milampah sacara demit. Lamun terang-terangan mah meureun sakumaha teuing ceceubna urang Raja Galuh ka manehna. Kitu cek kisah jiun. Surangga namah anu ngabandungan gawe nate ukur unggut-unggutan we. Akhirna cenah kisah jiun teh asa ditinggalkeun ku urang Cirebon. Cek pangrasana ukur dumeh keur butuh bae manehna dipupujuhkeun da ari geus cita-cita laksana mah. Manehna teu ditarik teu ditakon. Anu dibenuh jadi umbul mah geuning urang Cirebon we di Raja Galuh teh. Cek kisah jiun luhlah. Tah sanggeus ngarasa dikuciwakeun ku urang Cirebon ayeuna giliran Cirebon anu kumanehna dipacikeuhkeun. Eta teh kajadian lumangsung sanggeus Raja Galuh kadatangan ku hiji tokoh anu katelahna Arya Perbangsa. Arya Perbangsa sasat ngabibita ka urang Raja Galuh yen saupama maranehna daek mantuan merangan Cirebon jeung Sumedang Larang, kahareup bakal aya hiji nagara titisan Pajajaran. Anu jaya na oge kawas Pajajaran baheula malah mah bisa leuwih-leuwih jaya deui.
Cek Arya perbangsa Raja Galuh kuduani misahkan diri ti Cirebon sabab tadina oge Raja Galuh mah nagara merdeka. Di sundutan kitu kisajun oge dadak-dadakan robah haluan. Asa mobok manggih gorowong aya jalan komo mentas. Keur mah ngarasa kuciwa ka urang Cirebon. Ari pek ayeuna di ojok-ojok bari dibibitaan ku harepan-harepan gede. Numatak tika datangan Arya perbangsa teh kisajun mah geus henteu mikir panjang deui. Manehna giak milu gabung ka Arya perbangsa, malahnya ti harita manehna tibalik jadi mata-mata anu laresup ka Cirebon keur kapentingan Arya perbangsa. Basa guru sia kijongjo dicangkalah ku urang Cirebon. Tur diberok salila-lila oge eta teh balukar laporan palsu anu diasongkeun ku kami ka Kanjeng Panembahan Ratu. Ceuk Kisajiun. Malah pan kuduna masih oge milu dicangkalak sababku kami oge sia teh geus dilaporkeun jadi ulon-ulon anu dituding maehan sawatara prajurit Cirebon anu mangkuk di Raja Galuh. Ceuk Kisajiun deui. Suranggana ukur kolu unggek-unggekan bari moloho kumahan terek kaget mun ayeuna teh pupugo aya jaman nu ngaku geus ngahianat ka dirina. Nya ingat harita kira-kira 6 taun kaliwat kijongjo dibaberi ku urang Cirebon sebab dituding geus maehan para prajurit Cirebon anu mangkuk di Raja Galuh. Kijongjo teh tepikeun ka diberokna pisan. Malah-malahna oge kaasup anu kungsi dicangkal aku prajurit Cirebon teh tur kungsi diberok dihijikeun jeung Kijongjo. Padahal prajurit Cirebon teh sabenerna mah dipaehan ku prajurit Raja Galuh anu bilu ka Arya perbangsa. Tur sacara demit kudu ditudingkeun ka Kijongjo jeung ka Anjeun Kisilah. Ceuk Kisajiun. Suranggana unggek-unggekan da waktu harita oge manehna mah geus ngajudi yen palastrana puluh-puluh prajurit Cirebon teh sakabehna oge ladang treka perdaya Arya perbangsa. Harita Arya perbangsa ceceubeun ka Kijongjo sabab Kijongjo oge suranggana henteu kaolo pikeun milu gabung kana gerakan Arya perbangsa. Leuwih nati eta Kijongjo mah jiga anu angger satiasa tuhu ka urang Cirebon. Pikeun nyacapkeun ka ceceubna Arya perbangsa nyieun reka perdaya sarupa kitu malar Kijongjo jeung muridna dibasmi ku urang Cirebon. Lancarna eta reka perdaya teh ku sabab kami ngajalankeun eta rarancang sacara gemet jeung daria. Ceuk Kisajiun sakapeung masih keneh aya ka Agul, sakapeung jiga anu ngarasa kaduhu. Tapi keun bae, da eta mah mangsa nu geus lawas. Ongkoh kami jeung Kijongjo oge ayeuna mah salamet. Henteu kuah henteu kieu. Kanjeng Panembahan Ratu oge sasat mamandapan. Menta dihampura kana segala kakaleruana teh. Pola-pola anjeun bareto geus eueuh tapakna kana kahirupan kami mah. Ceuk Suranggana sanggeus ngahulang sakeudeung. Tapi mirengah kitu, Kisajiun malah kalah ka beuki Cirambay, malah akhirna mah ngabangingik jiga awewe. Jadi, naon atuh? Naon deui atuh meni kudu terus-terusan nepi ka sedih teh Kisilah? Ceuk Suranggana herani. Da masih keneh boga dosa kami kasih hati Kisilah. Ceuk Kisajiun. Enya menggeus mentong detek-tek deui da kami mah geus henteu hayang nyaho ieu. Tapi Kisilah, dosa kami teh moal pareum saupama kami henteu baka henteu balaka ka anjeun. Tembal Kisajiun. Bisi saumur-umur kami tereh bisi umur kami tereh dipundut ku nu kawasa. Kami hayang lubar dosa keula. Carananya eta ngabalakakeun dosa perdosa geus kitu menta pangampura. Ti anu ku kami geus dipacikeuh. Ceuk Kisajiun deui. Atuh akhirna Suranggana ngabetem dahayang mereka sempetan ka Kisajiun ngalubarkeun dosana teh. Kami deuleu anu bareto geus ngaracun sia sabalar-balar dina kapal bogana urang Banten teh. Ceuk Kisajiun deui. Baruk. Anjeun teh harita aya di jero kapal bogana urang Banten nya. Ceuk Suranggana bengong. Thank you.
Waktosna seep kasugih pamirsa, urang cekap kendugi kadiwehelanya, urang tunda dihanjuang siang geusan alaeun, poe isuk urang sampeur deui. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparinan kesehatan tur maparinan yuswa anu panjang ka urang sadaya supados tiasa sasarengan medar tur ngabandungan ieu dongeng. Hatur nuhun, ulah jeung kantun permios.